kudu dirobah teh jang nyaeta diri urang eusi hate urang sifat goreng urang prasangka urang kalakuan urang jeung letah ucapan urang nalika ningali kesalahan batur teh tingali heula wujud sakujur urang bisa bae kesalahan urang teh eta leuwih loba tibatan kesalahan batur ulah pernah nganggap diri urang leuwih hade ti batur sajatina mah geuning ucu ukur Gusti Allah pangeran urang anu pangleuwih uningan kana luar jerona lahir batin urang